Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Mula-mula kuring hayang ngandalkeun hatur nuhun ka ibu guru serta kabera rencangan kuring anu geus masihan kesempatan kuring pikeun pidato beurang ieu ngeunaan miara lingkungan. Hadirin anu dipihormat, urang nyaho yen global warming nyata masalah anu serius pikeun nagara-nagara anu aya di dunia. Global warming teh lumangsung sebab kegiatan manusia anu bisa ngarusak bumi tempat urang hirup. Global warming nyaeta proses kenaikan suhu rata-rata atmosfer sagala serta bumi. Global warming ieu ngabogaan akibat anu picalakaeun bikeun kahirupan makhluk hirup seperti suhu hawa anu naik, mindeungna cuaca anu henteu menentu seperti ayeuna dan nu katilu perubahan iklim. Tah global warming teh akibat ti efek rumah kaca. Global warming teh akibat ti efek imah kaca jeung kebakaran leuweung. Pemerintah geus ngalaksanakeun usaha pikeun nyegah global warming sapertos ngalakukeun reboisasi, nganggulang pambangunan gedung anu loba kaca, penanaman 1000 pohon jeung nanam taman di tengah kota. Henteu ngan di Indonesia, tapi negara-negara di dunia geus ngalakukan usaha pencegahan global warming. Pancen urang minangka pelajar kudu miara lingkungan ambeh global warming henteu ngancem makhluk hidup nu aya di bumi ieu. Urang bisa ngelakonan tindakan leutik tapi boga ngaruh gede. Hayu urang mimitian miara lingkungan ayeuna seperti melak tangkal pikeun hiji urang. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.